Waras temekaning jati, jati temekaning waras, walu ya kemang cangkok wijaya kusumah kemang cangkok wijaya mawar. Damang kasep. Nanaunan siap. Wah. Kuliam gerenyem nyampean aing. Emangna siap Gus Syamsuddin? Naon siap kemang-kemang? Pak, kemang cangkok teu mati. Wijakeun genti ku kemang kebolen. Cingjang, cicingjang. Icing pot ulah lo bating heureuy. Aisyah sidik keureuwat teh, keureuy wae. Menabina teuing sareng karasa dicarekan. Kersa, kamanakeun si Anoman? Ratusan tahun aing dijaga ku si Anoman, dititah ku sia. Kari-kari aina aing geus kieu rek kumaha sia. Lompat ka mana ku aing dipaehan ku aing? Ha? Gatot Kaca lawan Kasep sia dilawan ku aing. Ayo. Enas dikersa yang rumampara. Iye ge. Panengahing Pandawa Arjuna lali kana Purwa Daksina. Purwa wiwitan Daksina wekasanana. Ningali ingkang raka ditutunjuk ku Raden Gatot Kaca lali yen di Gatot Kaca nuju kasurupan. Pamenteuna Arjuna beureum lislir beusi atah beuleum waos kekerot. Atuh yeun Gatot Kaca diteceh ku Arjuna kayana. Hutang pati barapati hutang urang bayar wirang lanjut aing ditutunjuk. Yai Arjuna, Arjuna aya naon? Lain Arjuna si maling cangcut naon goblok geulut jeung aing anjing. Ha urang ajar sia ditungguan ku aing di mana di genteng di dinya urang jogol jeung aing hanya sia. Kakang Semar. Iya, Nun. Kaula Kresna persanten ka Kakang Semar. Mangga ieu kajadian ku kaula dipasrahkeun ka Kakang Semar. Teu aya daya upaya kaula Kakang Semar nyangahkeun ieu kajadian. Nanging upami Kakang Semar teu tiasa ngarengsekeun ieu kajadian, Kakang Semar luntur ka persantenan Kresna ka Kakang Semar. Wilujeng Kakang Semar. Kakang Semar, si goblok. Lah kumaha eta? Upami Kakang Semar teh tiasa ngarengsekeun ieu kejadian, luntur daki teh Kakang Semar. Siak rasa molotot tinggali halisna kerung gitu. Naon eh bapak kalakah ngalonyeng siak kajadian anu sakiri wehna kajadian anu aheng nakil siang anu heriwai goblok. Batur magala leumpeur ai siang heureuy jeung heureuy turunan ti saha sia? Turunan ti bapana aing mah tara heureuy goblok. Yeh ning syukur jeung emak di kamar. Gusti nu agung ai sia nu jadi tenang sia teh naon ieu teh da aing mah geumpeur deuleu nepi ka teu riuk-riuk ge beung ngeja da abdi mah yakin bapak yakin naon yeuh dalang mana boh dalang baheula boh dalang ayeuna ti baheula nepi ka ayeuna anu ngaran Semar pasti meunang meunang wae sok buru lah bapa ayeuna jadi satria meh tereh atawa jadi bangkong weh mae biasa gawil ari sia naon yeuh ari kajadian teh diibaratkeun lirik barat panyakit. Dewek rek nanyakeun lamun panyakit rieut ubarna kunaon? Ya ubat rieut. Heeh. Lamun nyeri beuteung? Ya ubar ku nyeri beuteung. Heeh. Urusanana jeung ieu naon? Tak ieu kajadian teh lain ku aing. Na ku saha? Yeuh, dewek rek nanyakeun ari baheula rahwana maotna kunaon? Rahwana? Heeh.
Mautnya, setruk dibanting syakwai. Apa sih teh ayak bahula goblok? Mau tong hari wae. Ai ai. Cik, kunaon rawana mautna? Frustasi. Gantung mana? Aing. Ya kunaon atuh teh rawana teh mautna teh digencet ku Gunung Sonara jeung sound system. Alah aing. Kabina-bina teuing ka disia. Ih. Gepuh ku awi aing euy. Rahwana teh maot teh digencet ku Gunung Sonara jeung Sonari. Terus tah ayeuna ge nu bisa ngareksekeun kajadian teh eta gunung. Gunung. Heeh. Naon sia? Ai bapa teh make logika. Naon apan itu gunung teh geus rapet? Geus ngahiji. Ayeuna rek ngagencet teh kumaha apan geus ngahiji? Mina-mina teuing aki-aki teh. Kieu we jang. Lamun hayang tereh ieu rengse kajadian, si laing bantuan dudungan sia. Kumaha? Si laing bantuan dudungan sia. Maksudna, hayo bantuan-bantuan. Dudungan sia bantuan. Hayo! Eh, parongos wae aki-aki teh. Bisa setruk weh naon aing mah. Mina teuing teh. Lajeng. Yenge. Semar Badranaya malum duduong samania. Init bari cicing lumampahan tengalengkah. Lajug-jug wewengkon Gunung Sonara Sonari. Itu ujaring carita. Solintang damar keanginan lir malam tumerapi ngapi sajuring metu sakecaping nyata. Yenge. Ngadak-ngadak ieu Badranaya parantos aya di payuneun ieu Gunung Sonara jeung Sonari. Datang nirata ngademeh. Datang nirata ngademeh. Ewok mangkole nyandana. Tah ieu Gunung Sonara jeung Sonari. Leres wae. Moal aya di bisa ngarengsekeun ieu kajadian lintang ti ieu ieu mah tareka wae. Sumuhun. Mudah-mudahan ne bisa ngengkulan kana kajadian. Leres wae. Heeh, ari usaha mah pan urang teh kudu nya ujang. Tangtos. Cik sangkan ieu gunung bisa usik kalayan kersa sareng pangawasa numbur beng alam kalayan rahmat sareng pitulung numbur beng alam mudah-mudahan ieu gunung teh bisa gerak cu tah urang robah we jadi makhluk teu lucu sae wa lajeng ieu ge Badranaya kunyem-kunyem dina manahna merdih kana asina Gusti munajat kana kersan anu kawasa. Lajian ieu dua gunung ngadak-ngadak ieu dua gunung robah jadi dua makhluk jangkung gede kayaanna. Kulit waru angen daru hiji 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 hirup hiji, hiji nu hirup hiji kahirupan gumulung jadi hiji. Duh. Kulit waru angen daru truk roba nuju yati nuju denira salin busana. Nuju yati nuju denira salin busana. Salin busana sapisan. Di, nah, eta. Nah, urang bisa hirup.
Duka kang naha urang bisa usik? Pasti ieu anu ngahudangkeun urang. Hei. Saha anu wani-wani ngahudangkeun ngaing? Duh. Kuring. Heuleuh adi. Tingali, Kang, aya hileud enteh sagede kieu. Gusti hileud enteh aing. Saha anyeun teh hei, manusia? Ngaran kuring teh Semar. Semar. Sumuhun. Urang mana maneh? Jisim abdi titu maritis. Jadi nu ngahudangkeun ngaing teh anyeun. Sumuhun. Naon maksudna ieu? Semar. Ieu ieu teh. Jisim abdi teh bade nedapi tulung ka salira syariatna hakikatna numur beng alam. Naon? Tuang Rama. Tuang Rama naon? Nah apa-apa aing saha? Rahwana teh Rama salira ayeuna teh arwahna marakayangan ngancik di hiji jelema. Tong ka mana karep aki? Apan rahwana mah awakna di dieu digencet ku kaula. Arwahna cenah ku anoman, tah eta teh ngencar ayeuna arwahna teh ngancik ka hiji jelema ngaranna Gatot Kaca Hese dielehkeunana. Waduh. Apa di mana aki kaula anak rahwana? Apan kapungkur mah nami salira teh Karnada jeung Karnadi? Baheula. Anjir, apaleun? Ua ge ngora keneh. Tuluy. Tah, salira teh kemar kapungkur teh. Matina salira teh dipencit ku Tuang Rama. Leres. Pedah Sinta, Dewi Sinta kersa dipigarwa ku rahwana nanging kedah dimas kawinan ku Mastaka Batara Rama jeung Laksmana. Usabab hese ngengengkeun Mastaka Rama jeung Laksmana atuh Tuang Rama teh neuteuk salira. Tah, leres. Disihir jadi pamenteu Rama jeung Laksmana nanging ku pargi Ibu Sinta waspada permana tinggal ditolak atuh Mastaka salira teh dipalungkeun ka dieu. Kan jika nyai aki-aki teh ahli kubur, ahli sejarah goblok lain kubur. Luar biasa kan. Jadi si bapak teh aya teh kamu deui penyakit. Wah, di mana ki? Sok tuturkeun di si mabdi. Sae mangga. Hayo. Hayu di. Sakabe. Wayahna kepung wakul paewangap Si Anoman tewak. Monyet bodas ku aing jadi pencit ku aing dipake ubar budug. Di pedaran si monyet maju dikukut ku aing sareng dijieun monyet doger ku aing. Ha? Naon parab maneh? Naon eusa kana beuki aing mah. Oh, syukur atuh. Beuki tai. Panting cengohi. Mun kana beuki goblok kitu. Kurang ajar awas si wet. Dia. Wet. Uyap weh. Allahu Akbar. Subhanallah. Alah anjir. Apa monyet tadi waras si goblok. Kurang ajar si campelak aing. Weh siapa? Alah. Weh.
maneh ni Anoman he. Aing Anoman. Di pokdaran ku aing Anoman. Hudak mani banyak mani, hudak wilak ni banyak minang. Omong naon? Aing ge dengan di. Aing ge dengan di goblok. Di pokdaran ku aing. Maju. Awas ya. Sok. Sok ce heula. Janying. Siap. Jadi warah ku bapak siap goblok. Kabatur teh meni campedak. Campelak. Kan mae saya ngarti mah. Ora woi sapnya pat. Alah alah. Siap. Tong ni tonging tonging goblok. Aing mah tara biasa. Meda nu biasa we. Bisa disada. Kurang ajar Arjuna sastra Winangun. Kurang ajar yang mati make sastra modar. Yep. Yep. Wes. Hey. Ya. Musik. Yep. Wes. Musik. Lesotkeun deuna wae moal jeung mun lesotkeun wae. Lesotkeun, lesotkeun waduh ceuk wae. Eta ku dipake wae atuh ampun. Kurang ajar. Yep. Dunungan di mana lagragna dulu jang? Ya tulungan akang kah itu? Aduh di mana lagragna dunungan? Aduh ampun. Riwang. Taur di nagawir yang kere merpantes. Ah, beri ceri. Tetega. Duh. Tukang. Hah? Mal tega. Tetega dulu. Di mana lagragna dunungan? Bayar wirang. Orang yang kang bakal mutusakan jiwa raga handeka ke siapa pusakaku dewe. Di babat ku yang kabeh syukur aja. Kakang Semar, kemana di uwuh ay? Cari wang ya? Di mana lagrang na dunungan aing aja? Di payun akang. Aduh, di mana lagrang na? Alah anjir, alah gojojos. Alah anjir kena pipi, gojojos. Anjir getihan alasnya karena jerawat meni cerit ternyata aduh
Loh, anjir. Agan. Dawala. Salamat Agan Nagrak. Salamat Dawala. Mun teku Tokyo. Ente. Nya nuhone teku Tokyo mah. Bilih yang Agan ku Tokyo. Nya. Teku Tokyo Dawala. Nuhone teku Tokyo mah. Bilih gitu Agan kutu Uya. Mana di kumaha Agan? Si Sirian wae naon si teh? Ning sirikeun naon? Henteu Agan, bade di kumaha? Ditemak ku aing Dawala. Bade ditemak? Ditemak. Upami nemak mah Agan atuh ngiring sakupon mah. Ah. Sugana ekor-ekorna wae melolos. Geus eueuh Dawala ayeuna mah pan dibasmi. Nya. Oh kitu. Duh, kanyakanya. Udah mah kan teh lumayan sak minggu-minggu wae mah aya teh. Aling Dawala haling sae menang. Ajar saya di basmi kuai. Mohon iraha ke Jogja dari siapa? Kelita wae. Tenang. Ngan ulah mawahan ulah ini. Tulungan indah. Ayam. Lura, naon? Aisyah kawaslin agama Islam. Naon, papolotot, begek? Itu siapa mengeh karuas, mengeh musibah, tepan cekat terangan, lamun mengeh karuas, musibah, ucapkan inna lillahi wa inna illahi raji'un. Ucapkan kalimah-kalimah toyibah, siapa? Mengeh karuas, ayam. Malah mau karuas gitu dari siapa mawat. Yang mau tinggal merongku ayam tapi halnya panah juragan Arjuna yang tara meleset ya, itu nya tepat wae pare oge pare apa pare ku juragan Arjuna jarak ngan aya meureunan 100 meter mah pare keuna kang keuna alah desa kinta parena nakaruh Baban ku Aisyah. Tang patik bae patik utang urang deuk bae urang. Anoman perbancana suta. Entah apa. Di pedaran ku aing. Bayu. Pina profesi sia teh. Pina profesi naon? Jadi petani? Petani naon? Ning eta mah mawa walu. Lain walu eta gada. Oh, gado. Kurang ajar sia. Iya, iya. Wes, iya. Iya, iya. Wes, iya. Monyet goblok. Eta teh beusi setan. Da kena kena sirah mah aing janger. Kurang ajar sia. Iya, iya. Iya. Iya, wes. Nana Luna, Angelina.
biar saya di pojaran kuing Padma Negara. Iya. Banting kuing saya. Iya. Iya. Geng entau gua yang ya, udah binateng, ayo lawal ayo bak gue, gua yang diawas, dibalas gua yang tu mati. Ingin serua manusia ya. Bodoh atau mau elek ku anoman neng. Karena menyejelma elek ku monyet. Mau naon apa lagi ya? Dak gua rugi itu man ya. Naon tak kang? Ah? Naon itu teh? Bandring. Di kumahakeun. Ah? Di kumahakeun. Di golotokeun. Rasak. Eh buta mah kau yang masih asya. Di gajam dinding bahula ni ya dia. Ning nong ning nang. Nong neng neng neng. Lain lagu goblok sih teh. Jam sih teh. Ya buta mah koing. Ai siap nih hari wae rupi goblok. Paling dikit tetah. Iya. Wah tepet jangan babatok mah koing. Uman gua dikit tetah. Ye, saru nak tu. Awak nu nak tu. Ia jadi ponok. Melit, melit tinggal. Alah, ayah buta makuai masya asya. Cepet, cepet deh masya asya. Lolap, lolap, lolap. Anjir. Lamun tu apa kena kopiah nak jadi cepet mulai. Untung apa kopiah nak? Apa kaduruk? Duruk usaha. Makuai. Cair. Haling. Besti. Aya naon, Bes? Selebeu. Lain besti-besti goblok siap mentong ngahareupeun aing. Heu naon? Tah tenyo aing ngegubug naon tah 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 tah. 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 Obong boga rejeki. Rejeki naon nek encep? Ning eta mah kado. Lain kado. Lain kado. Oh. Lain kado. I love you Mustafa. Maka I love you. Sini wawalan. Aduh. Ayo nana tuh situ gimana deh. Susuruduk ke situ. Susuruduk pahaya. Aduh. Wah. Aduh, banget juga cangcut anjing. Tapi kak itu kabeh cangcut ke blok. Awas ada pondaran kau yang hiap. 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 Duti benang. Karaos. Hiap. Hiap. Karasa, iya, yeah. Debunang, debunang, bayajing dalion, iya, yeah.
Iya, bos. Iya, bos. Iya, bos. Iya, is. Is. Lanjut, ngeras sesek. Jeblok. Semangat luar genana, mebes lho. Ayo, pang panah tanah nanti dia. Hiii. Aing teatu. Si benda urang. Iya, iya. Iya, bola. Alah, itu. Getih namung serat, Kang. Mana getih? Eta buta. Ale-ale, goblok situ. Api-api napan getih. Api-api, goblok menyewayang getihan. Kan mejiga. Jiga-jiga nipu wae kan lajut teh. Jiga film halus. Mending jalan rauh, jalan lajut teh situ. Datang ke dia ditipu, pukul-pukul, ale-ale sebut getih. Udah ditipu ke nyarawe. Alah. Kok kode yang pene? Alah. Ayo tebenang. Rek modar ngahina kene ka hamba sahaya. Ayo tebenang deui. Aduli goblok. Amakeun. Hehehe, ketipu. Baik, datang nyeri hati. Au! Alah, iya, kuih! Minum-minum teing, goblok, jadi kurang ajar. Awas, ku aing mau banting, ngebabat aing aina. Perjuangan demi kemerdekaan. Aing rela berkorban demi indahnya dunia ini. Sebenarnya sih ya, yang mana yang widuri aja. Suara aing beak goblok sih tidak kemana. Nah, aduh, ongkoh garde tapi lempang bararoyot. Di, Kang, itu aneh aki-aki tinggali. Ya teh aki-aki ongkoh letik tapi lempang dan lebih kata kaburi kuai. Nah, bener Kang, ya aki-aki lain aki-aki samanea Kang. Nya jika na ya aki-aki lain samanea tapi sama uki jika na ya. Aki, jisim abdi, mana anungaran Gatot Kasate? Gatot Kasate aina teker amak-amakan. Nah, sabab wa balad-balad nabi babad ku anuman. Keur ngamak keur marah-marah aina teh. Kitu laras. Aki-aki ngurus tunjung. Bawa gadag. Batur-batur mah rame garelut deur ngahuleng ngaraga meneng olah ka mangkadu. Sing kedua. Beda benda ting aki-aki nana haun mulai kia. Di, Kang, jika nak Gatot Kaca teh iya. Cek si aki oge Gatot Kaca keur marah-marah. Tak iya jelema marah-marah. Tapi nah adi Gatot Kaca teh bau tai. Tengi siang murin Kang. Nau ngahuleng. Dele atu katukang si teh. Katukang tempok. Katukang kemana? Maling nak katukang. Lewih teing. Aing, asya turun nanti sah aku blok. Kebuk kacape sate. Sok, kagigir. Benget, blok. Malik. Ini udah naon. Sok, balik deh. Katukang. Oh. Halo.
lompat mah buta. Lain buta, jang ieu sonar-sonari teh iya ku dewek di bisa hirup. Iya, Pak. Luar biasa, Bapak. Nanya-nanya bisa pindahkan gunung batu, Pak. Alah, munyul pindahkan ku, Bapak. Jadi duit lumayan di Mangadon kewe, Bapak. Goblok, Bapak nyium, ongkoh hongkek. Balah mana Gatot Kasyate itu, Bapak Semar. Tuh, Gatot Kasyate nupain itu. Tuh, katingali. Nu mana? Tuh, nu itu tuh. Nggak berdega, tak etak Gatot Kasyate. Anu etak, leres. Mengker apa? Saya mengapa? Kang ayin saha jelma ayah wae kan? Tuing. Ayin mana teh saha? Yuk. Tapi, ya. Dan lain jelma penting lain tinggal ikan. Baju nage kuluh gitu. Ya. Jumlah rombongan ayah wae. Ari anjen teh saha na Semar? Hayang apa? Ya, guru na. Anjir paingan. Tapi na teh sakti ai jelema anu berilmu mah model pare. Di mana bencing leuwih tungkul teh sombong. Tara nyirikeun. Cek lamun bener anjen guru na Semar. Hayang nyaho gelut jeung aing. Lain waktu kayak upami tos ase ya kan cing abigen lah jalan jema penting cing abigen maka ditanya atuh nanaonan da ka dieu jambur nyapurkeun jelemana heeh lamun teu nyapurkeun mah ditanya abina-bina teuing tuh geus bijil deui wae ka kawasuung eh cing aisyah naon ka dieu wae pilih badan nitip jakat ke abdi abdi teh amilin jakat naonnya ke abdi so badan jakat pitro badan jakat tau beli hayang kasut surga ku abdi didoakan padahal liteng jadi doakan ku siaga ish lerek kelut sana semaktos ide we hayang nyahodi itu Gatot Kasyate tewak wakang di Syahaya syahaya gera mulih Bapak sanes alamna Bapak dideku melenang di jagat raya pramudita Bapak teker ayat di alam tunggu Bapak ngantosan didinya ulah wani-wani Bapak kalam ye yeh geni si sonara wawuh apalik hei anjir edan gera mulih siap balik di siap namun terbalik pepes sehulu tuwai yeh iya mah untuk ikut campur sya Bapak tekengeng itu manusia iya ayo anjir edan wap ayo wap ayo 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 anjir wais wais rusak mang ayep rusak alah si aka meot aka aka jeung adita siapa pahit sama manis siapa bagja sacilaka adi gering akang milu gering adi hirup akang milu hirup itu kaayaan nana aja goblok di temni mawe titibakeun akang ku adi dilengkahan bakal hirup teh hirup kang
ieu sonara dilengkahan ku Rayina jang ngiratangih kaena. Lawan bagian adi Ki Gatut Kacapunten Kang Punten-punten. Duh. Cek tapi kak kompak itu dulu. Ya kang itu. Nah hari anjing sudah wala. Tak kompak-kompak dulu. Hari tawe bisa rapak sekar. Aing lagu Sunda main ha Indonesia. Jadi nyambung-nyambung. Ting. Ah kacau buka di sini. Pak cing hawatos Pak modar sia dari paeh deui paeh deui dilengkah hirup deui hirup deui tungtung geus bosen lalajon gaeu mulai munya tideung na ieu mah tuh heeh sti nu ageung guru kumaha aing heeh barang munya tampong mah aya di tukangeun atawa penyakit monyet apa penyakit monyet naon kesrek hawa eta toilet wae teh disorokin juga bah mutar kan deh. Di kan jika na yakin-yakin nyebakin urang nah iya jelema teh eleh-eleh jika na urang diri wadahkan teu ku aki-aki marukana kumaha ieu jelema teh aing-aing hei aki tadi sia aki aki kok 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 ieu teh kumaha aki teh ha geuningan hese elehna aki siapa ngaledek goblok teh bari jeung jepi kai nya kan cek abi geus dalem jelema penting jadi jelema teh tapi aya wae di anehna teh ngadeukeutan jelema penting heeh da katingali jelema penting mah teu kieu atuh heeh ki kumaha ieu teh kumaha ke jisim abdi badan naroskeun lupa tatanya wai maka gitu naroskeun naon ari kapungkur tuang rama mawat tata di kumaha bodoh itu cek yang oh iya iya kita nanya ke si eta si di kriwe ari si bapak teh mawat tata di gencet leres tak ayin lagi di gencet tuh digencet ku naon ku panto jang kasep mana kasep cicing jik ameng kain numaret dik jadi digencet gencet teh ayeuna ge kumaha tah nu hiji nangtang Gatot Kaca nu hiji deui balik jang cicing jang jadi duhisi dewa
Ruhiji dengarkan mana? Si mohon dengarkan mana kena naon? Kena bus. Aisy aku mah. Bila-bila teuing sia teh. Ai ai. Gecelek deui. Tayang teu datang teh Arjuna di desa ngit beureun. Jadi nu hiji newak nu hiji dengarkeun maneh sumuhun. Iraha? Taun hareup. Bapak Simar, ieu si Mabdi ari eta teh saha? Pun anak. Goblok ngaku-ngaku guru setan sia. Paingan anakna mah kieu geuningan. Eta teh tuang putra sumuhun. Nah lain pencet payahan di baheula. Oh jadi nu hiji newak nu hiji dengarkeun maneh sumuhun. Haling aki sae mangga-mangga. Permios mangga. Aya tamu. Kali anjing. Kabina-bina teuing. Lere gelut. Oh waktu. Hayang nyaho di Kang Adi anu newak akang anu nengarkeun maneh ka di. Sae mangga Kang. Hayo. Gatot Kaca. Ulu eta eueuhan. Heuneum merak beureung kana gawir balik deui sora ka dieu. Gatot Kaca. Ya resepnya. Ku kompakna urang mah asa ieu teh. Kawarat dia kan berodak TK ini gitu deh. Gatot Gasat minat datang sangat. Alay, omangannya. Kurang ajar sirek balik gua. Muat biasa bapak, kurang ajar di payahan gua ini. Penas dikersah yang kumampak. Iya nge. Iya Raden Gatot Gasat parang badin nembrak dua panangan anak kana dada na iya sonari. Tiasa katewak atau tiasa kukumaha di iap. Kang, buru Kang. Kang, buru. Hai. Kang. Yo. Alik aja. Alik ada kawahan sih deh. Pinas dikersah yang tumampara. Ye sonara jeung sonari diadu ku tarik-tarikna diadu nimulkeun guludug runtuyan gledeg rerentetan bumi goncang ganjing langit kelap-kelap katon relir masa gandru oge ku teas-teasna awak Gatot Kaca diadu mecel kaya anana melayang di gegana wiati mangkehing bakal lagrak di amarta. Ari arwahna arahwana mangahiji deui sareng awakna anu aya dina gunung sonara jeung sonari ngabeledugna ieu dua murang kali bari jeung roba wujud jadi dua gunung sonara jeung sonari. What? Anoman hayang hirup deui Anoman. Asup. Bebas ya ancur idunya. Yeh Anoman kaulah hayang babalik pikir. Wah. Anoman ampun kaulah Anoman. Alam. Nuhun Semar, nuhun Sadayana. Ieu gunung rek diangkat teh ku kaula ka tempatna.
Aing rek kagedean awak teh angkat poe. Iyo. Iyo. Yang kan segala rupa perjuangan kudu make pengorbanan. Dina pengorbanan kudu ngaliwatan susah jeung payah. Dina ngaliwatan susah jeung payah teh kudu dibarengan ku ikhlas jeung ridona. Tah nu bakal dugi jadi ibadah mah ikhlas jeung ridona we nya. Segala rupa pagawean oge urang kudu dibarengan ikhlas sareng ridona. Jang. Tah sakitu we teh Kang saparakan cah hapunten dina samudaya kelepatan. Sakali di Dirgahayu Desa Sunia, mudah-mudahan sadayana ditetepkeun dina rahmat sareng pitulung Allah Subhanahu wa taala. Amin. Selamat anu nonton, selamat anu ditonton, sakali selamat tetep selamat. Sakitu tim Putra Giri Harjatilu Permios sanes teu sono. Pamitan sanes beusenan sanes waktos kurang teh sapatepung lawung deui. Hatur nuhun. Cacat. Saban detik saban wanci sing apik ngawincik diri perceka miara raga jeung rasa malar hirup kina bubagja. Balebat di belah wetan Tangara Sang Surya sakedap deureuk medal aya merongkong korongok nunggu waktu pucak pacok. Cak urang tuna di hanjuang siang urang teu neun di haleum silem paratinya kotinggalkeun. Cak kanca